Dosa zohir jeung dosa batin. Carana kumaha tuh kiai miceunan teh? Tinggalkeun secara zohir, istighfaran, sungut urang istighfar, kolbu urang tobat. Memantak tobatna per detik, per detik, per detik tobat bae. Tobatnya per detik terus-terusan tobat teh ya. Sehingga tobat teh jadi makom. Geus belajar heula tobat, engke jadi bisa. Lamun geus bisa jadi ahli, lamun geus jadi ahli tobat, ieu dek di mana bae ge kuari datangna dosa teh ya geus moal bisa lantaran geus ahli tobat. Geus belajar heula kuari urang tobat, mimiti zohir, istighfaran make sungut. Mata istighfar, astagfirullahaladzim, tujukan ke mata, astagfirullahaladzim, ya Allah, abdi hampura Gusti tina dosa mata. Mata teh lain nu abdi tapi nu Gusti, kemudian dibikin ke abdi hak supaya supaya abdi teh bisa neule. Kuari nu dideuleu na makhluk-makhluk Gusti. Gusti, ieu mata nu abdi dipake ku abdi, ieu mata nu Gusti dipakekeun ka abdi, hak na sakadar neule, nu dideuleu na ieu makhluk-makhluk Gusti. Hampura Gusti tina dosa mata lantaran abdi neule ka makhluk Gusti, poho ka Gusti sebagai nu bogana. Geus encan urang tah tobat kos kitu. Saparantosna Gusti Allah nyaritakeun tentang dosa-dosa. Dosa teh aya dosa gede, kabair ngaranna, zina, mabok, ngabunuh, eta nu kos kitu ngaranna kabair. Kabair. Aya deui dosa teh dosa sogoir, neuleu awewe, noel awewe, eta mah sogoir tah nu kos kitu. Geus dijelaskan ku Gusti Allah tentang dosa-dosa, baik anu kabair maupun anu sogoir. Wari instruksi ti Gusti Allah, hade kudu dipatuhi kurang, kudu ditengah-tengah kurang supaya urang aman tina larangan-larangan, aman urang tina bebendu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cik Gusti Allah, wazaru zahiral ismi wa batinah, wallahu a'lamu bimuradi. Wazaru jeung tinggalkeun ku anjeun, utruku tegese taringgalkeun ku anjeun, zahiral ismi wa batinah, dosa-dosa nu zahir, dosa-dosa nu batin. Dosa zahir teh yani alaniyatahu, dosa anu ngedeng kadeuleu ku mata, berarti dosa-dosa jasad, dosa nu patalina kana awak, zahir kadeuleu kurang. Nomor kedua, dosa na dosa nu batin, nu tersembunyi, sir, nu aya di jero kolbu. Jauhan dosa zahir jeung dosa batin teh wajib kudu dijauhan kurang, tinggal gitu. Insyaallah di zaman jahiliyah baheula zina teh zina lamun zohir eta dianggap dosa, tapi lamun tersembunyi teu kanyahoan eta teh halal. Di zaman jahiliyah teh boga aturan kos kitu tah. Lamun ngalakukan zina jelas-jelasan kadeuleu kanyahoan, ah ieu kena sanksi hukum haram tetep. Di zaman jahiliyah ge aya haram halal aya, sebab baheulana aya hukum yakni kitab Injil nu diturunkeun ka Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Setelah kabelah dia 500 tahun lenyap, ditahrif punyana 500 tahun ka dieu seakan euweuh hukum, sadaek-daek bae. Sanajan aya eta hukum teh teu dipaelu ku jelema teh saat eta teh. Turunlah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibere wahyu Al-Qur'anul Karim. Iyalah teu beda jeung Injil, teu beda jeung Taurat, teu beda jeung Zabur. Hiji, nauhidkeun ka Gusti Allah, hukum-hukumna akur bae. Zina baheula haram, kuari ge haram. Mabok baheula haram, kuari ge haram. Terus akur-akur bae. Adapun aya perbedaan-perbedaan jeung Injil jeung Taurat kuari perlu dikoreksi. Coba Injilna tahrif apa henteu, coba Tauratna tahrif apa henteu. Jah anu nurunkan hukumna, nurunkan kitabna Allah, Allah keneh. Kecuali bangsa puru-puru nu sautak saeutik yang mungkin aya beda, ngan mayoritas nama aku. Nih, kulantaran zaman jahiliyah teh seperti eta, kabelah dieuna, kabelah dieuna masih keneh eta teh hukum-hukum kos kitu teh tah dilakonan. Zina ketika kadeuleu, nah ieu kena sanksi. Ketika sembunyi mah teu kanyahoan, cak nyana halal. Zina teh di zaman jahiliyah. Kuari di zaman SBY hampir kos zaman jahiliyah. Kuari teh ieu hampir jasa mirip, jasa mirip. Malah leuwih bahaya kuari, leuwih jahat kuari. Baheula mah lamun aya anu kadeuleu kena sanksi zaman jahiliyah mah. Kuari mah di Citra Ambalaya euweuh nu kena sanksi. Di Citra Ambalaya. Tah di dinya tah, di mana kiai tah? Di mana lah pokoknya di tah bae tah di tah. Di mana sih? Ah, kawasan. Ku pake kiai nyaho eta barang liwat cangcut Ambalaya. Teu kaburu kacokot beureun ku nyana. Ya Allah ya Rabbi. Ai di dia di Puri, di Puri mah aman. Alhamdulillah. Artina aman teh deuk kukumaha ge teu kukumaha. Aduh Gusti Allah lu agung ge perzinahan di urang ya Allah ya Rabb. Kumaha buang ge di akhirat ieu tanggung jawab negara terhadap pezina-pezina, perlakuan-perlakuan. Ya Allah ya Rabbi, ada ringgis jasa ieu. Nu liar geus sakitu luar biasa lobana. Anu dilokasikeun ku pamarentah khusus Ambalaya sarua. Anu geus aya, anu encan aya dek dijieun deui loba. Geus puguh di hotel mah, geus puguh tempat rekreasi mah. Kuari Ambalaya di unggal-unggal perumahan, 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 perumahan. Masya Allah. Leuwih tibatan zaman jahiliyah. Di zaman jahiliyah mah tadi anu ngedeng mah nu jelas, nu zahir kena sanksi. Lamun anu sasamaran kakarak teu nanaon. Kuari mah nu jelas, nu samar euweuh masalah. Leuwih jahat kuari. Tuh, Masya Allah, Masya Allah. Maka turunlah ayat ieu, wazaru zahiral ismi wa batinah. Tinggalkan kumarana kabeh dosa nu zahir anu kadeulean ku mata nu patalina jeung awak, baik dosa kabair maupun dosa sogoir, wa batinah jeung dosa anu tersembunyi anu ayana di jero hate. Dosa naon nu di hate? Dosa hayang kalem ku jelema salat, hayang kadeuleu ku tatangga salat, hayang kadeuleu ku mitoha salat, hayang kadeuleu ku pimitohaeun salat, hayang kadeuleu ku murid salat, hayang kadeuleu ku guru keur carita salat, keur carita puasa kitu kene ria. Ieu adalah batin dosa nu aya di jero hate. Lempengkeun Allah nu nitah salatna, Allah anu ngalaksanakeunana, nu ngamampuhkeunana, nu ngawasakeunana Allah, nu rek ngaganjarna ge Allah. Ka Allah bae sia tuh. Lantaran ke urang di akhirat teh kapan dipanggil ku Gusti Allah, Prede abdi nun coba salat dah, periksa malaikat, periksa ku malaikat. Teh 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 salat taraweh teh, salat taraweh teh. Ah, hayang naon teh salat taraweh teh? Coba hayang ka aing apa hayang ka alem? Hayang ka alem. Ku saha percaya hayang ka alem na? Ku pimitohaeun. Mana pimitohaeunana? Mana panggil? Panggil pimitohaeunana ka dinya. Tah, ieu jelema ah taraweh. Liwat ka imah sia jeung deui nyana salat tarawehna hayang ka alem tak ku sia ku pimitohaeun. Cak Gusti Allah titah cokot ganjaran ka nu hayang di alam tah. Cokot tapi mitoha lah. Nama tuh teu bisa, teu bisa ngaganjar, anak teu bisa ngaganjar, bilukeun ka ditu. Ka mana? Itu tuh. Itu mah seuneuh, heuh kaseuneuhkeun. Di kanarakakeun. Batin da batin. Naon deui? Hasud. Batur nu maju warung nanya nu gering. Batur anu maju usahana anu bengek. Batur nu kabeli mobil nanya nu ngap-ngapan. Batur anu kabeli deui mobilnya anu diopnam. Ieu karena hasud nu kos kitu. Ah ieu. Teu meunang aya nikmat di batur haju nyengkelik bae. Eta panyakit batin nu kos kitu ngaranna. Wari sombong. Udah kos kitu bae ku tetang kototeng. Ya Allah, mobil jeung nyanana dibeli ku aing, kabeli kabeh. Eta ngaranna sombong tah kos kitu tah. Bisa naon sih sia teh aing ngadu jeung aing, sombong ngaranna. Bukan naon sih sia aing jeung aing, sombong ngaranna. Atau keur sorangan bae rarasaan ja aing pangsugihna, aing pangkasepna, aing pang sagalana ujub. Eta penyakit-penyakit batin nu kos kararitu. Tinggalkeun wazaru zahiral ismi wa batinah. Dosa-dosa anu zahir mah nu kadeuleu ku urang kuari dosa teh hartina nu nyulayaan jeung parentah Allah Subhanahu wa taala nu kitu ngaranna dosa tinggalkeun. Urang mah pan kuari nu diparentah ku Gusti Allah teu dilaksanakeun, nu teu diparentah dilaksanakeun, dosa malulu urang. Leletikanana, leletikanana urang di hareupeun imah isuk-isuk ieu bae mantes mandi bari ngaroko aya kopi di hareup. Nu merena pamajikan urang. Cek pamajikanana bari diuk di sisi Haji, Haji. Ke ka mana teh ser bededeuleun. Aduh, nu liwat loba jasa cek eta. Nu liwat loba jasa, neuleukeun karyawan. Tuh itu mah rada bagus tuh budak tuh. Cak mah meureun teu dosa eta ngomong kos kitu tah neuleukeun kos kitu tah eta tah eta. Ya Allah, ya Rabbi. Nya geus kolot umurna 60 tahun. Nya numpuk-numpuk dosa mata doang ya lumayan da dicolok ke ku malaikat eta. Ya Allah teu bisa sadar eta geus kolot ge teu bisa. Henteu kieu lah aing mah geus kolot budak, ulah sok caricing di hareup. Kunaon emang ge? Lah, ribet aing deuleu sia. Aing kahalangan ku sia. Tolol teh Ki Haji. Sok di diza. Sok nyieun-nyieun dosa, raka sia, mata sia tah. Geus bae urang kudu nama peureum. Tinggalkeun nu geus mah geus bo aing 50 tahun ka tukang deuleuan bae mah teu katobatan meureun kumaha. Geus kuari mah moal deui deui aing. Hayang-hayang teuing mah neuleukeun nu di imah bae. Jadi siap. Diuk diharap. Buka baju. Nek naon aing hayang neuleuh nu di jalan mending neuleuh nu sia. Dalah kutang buka. Ih, cok jana naon lain naon lain deuleuh sia mah halal. Daripada aing neuleukeun batur. Aing deuleuh. Deuleukeun. Incuran deuleukeun di. Aduh, Gusti Allah nu agung. Eta mah halal dek dideuleukeun ge masalah. Aing nu di jalan mah haram ajnabiyah. Ulah di urang mah tah hesepan kuari. Di Arab mah kan rada deres di Arab mah. Sajore-jorena di Arab lantaran nya mah make borongsong pan ka dieu. Kadang-kadang matana ge atuh teu kadeuleuan kapan make make cadar. Deres urang teu bisa deuleu di Arab mah teu bisa deuleu. Sejahat-jahat di Arab pelebah aurat mah tetep bae katutupan. Coba di urang. Di urang mah Masya Allah tuh hese jeung make jilbab. Aya ge jilbab sakieu sapotong. Rada deres geus. Ai ieu ditutupan ai pingping ka mana-mana. Deuk kumaha deui coba ayo. Ih, geus hese. Geus hese bae kumaha di Indonesia mah jadi urang ieu hese jasa. Mata kata asal keluar berarti imah mata mah geus berdosa bae pasti jasa. Mata mah geus pasti jasa. Mantap kuari mah atuh nu bagus mah geus ulah ka mana. Cicing bae di imah. Cak tatangga teh jeung cak murid-muridna. Kiai bloonnya. Kunaon emang? Bloon. Nyana ditahan ulah ka mana, nyana ka mana bae. Kiai sih tolol ka mana bae. Ja kuari mah dek dek kiai dek teu saha, asal geus loba kaluar we pasti bae neuleuh aurat. Ajupan ieu hatena encan bisa aja, encan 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 dimimitian dijaga pan ku nyana. Encan dimimitian dijaga, encan dimimitian di naon gitu ngaranna, di lempeng-lempeng hatena. Ai kitu mah nu geus sering tapakur, sering gitu ngabebener hate. Ketika aya beureum atawa teu melu rada deres. Pan encan nyana encan encan ke arah batin, asal neuleuh nu geulis atuh aya sir, asal neuleuh nu goreng cak teh teu resep tamah. Padahal tak kikituan teh doraka. Doraka pan itu mah hideung, itu mah pendek, eta doraka pan kos kitu teh. Cak Allah pan eta buatan aing kabeh. Kunaon atuh sia ngagogoreng buatan aing? Lain hayu ku sia disyukuri kadanan sia atuh ku syukuran mah ulah-ulah ngomong janjian teu becus atuh pan sia mah. Padahal buatan aing urang, tapi teu sadar pan kadinya. Satungtung urang encan ngaberesan hate kitu bae urang deuleu nanaon ge aju kadeuleu bae pan ku urang. Urang naik angkot kebeneran jeung si Mbak make rok mini pan di dinya. Sanajan urang make sorban dideuleukeun bae tadi. Komo mun teu make sorban, sakilang make sorban bae cak hate. Di urang saeutik deui tah, saeutik deui tah, saeutik deui tah. Asana urang make nyere mah disingkapkeun ku urang. Eta kumaha alakona. Zahirul ismi, zahir. Dosa nu zahir eta kakarak mata doang, Masya Allah. Encan cili, encan kebelah ditunah atuh ayeuna mah kitu main catur, encan main gaple, main remi, encan main bola kebelah dituna, encan gegendengan jeung awewe, encan kebelah dituna mah kholwah jeung awewe di kamar, kebelah dituna mah kabair mawaan simba. Oh, zahirul ismi wadaru tinggalkeun wa batinah ieu nu hese mah. Tarolah nu zahir mah meureun ai ustad-ustad teuing mah nyana kajaga ku kaustadan. Eh tad bulan itu resep resep daek atuh aing mah ai daek mah daek bae kan aing korep ustad pan. Geus geus lain ka Allah nyana ge sarua. Lain ka Allah henteu ge isyarat mah teu meunang. Allah berarti tah mah kadeuleu. Ieu mah lain, oh tuh aing pan ustad, oh budak. Kumaha cenah lamun aing mah mawa kos kitu. Tah eta kan eta kos kitu teh geus teu bagus eta. Jadi nyana teh kahalangan ku kaustadan lain ku Allah. Jadi nyana mah sieun ge sieun digorengkeun ku manusa lain ku Allah. Sanajan kos kitu rada deres bae lah heulanana. Rada deres bae lah daripada diomong di tah ustad-ustad ngeboncengan si mbak. Iya aing mah karena Allah. Lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ustad tolol. Aduh Gusti Allah ya hese jasa ya. Hese jasa ya kajauhan dosa ya urang ya Allah. Ieu kakarak dosa zahir doang komo dosa batin. Dosa batin mah nu nyaho iwal ti Gusti Allah. Beuh meureunnanan ieu dosa urang ria teh, ujub teh, takabur teh. Nu mantak itu dipetakeun teh dosa teh di dieu aya latifatul qalbi, di dieu teh aya nafsul lawamah, al-laum, al-hawa, al-makruh, al-ujbu, al-ghibah, ar-riya, az-zulmu, al-kidbu, al-ghaflah. Nah eta teh nu kudu dipiceunan lalaunan ku urang bari merenung ka Gusti Allah, miceunan laom, cuad cawad ka Gusti Allah, miceunan hawa, miceunan makruh, miceunan ujub, terus bae ku urang. Aja ti dieu ti handap ka dieu. Nafsul ammaratu bisu. Nafsu ammaratu bisu teh naon ieu teh eusina teh? Nah, al bukhlu, al hirsu, al hasad, al jahlu, al kibru, al syahwat, al godob. Eta kan kudu dipiceunan. Ieu penyakit-penyakit batin. Ndek kumaha miceunanana nyaho ge pan encan urang. Meraktekeunana ge kapan encan. Nu mantak ketika jol teh urang geus aya tupukar tapakur langsung bae resep jeung teu resep pan eta mah ngaranna syahwat. Ari geus bahkan ku urang diomean ketika aya nu resep, dadamelan Allah. Daek sih. Tolol kene we teh kiai blon tapakur ku tapakurna. Itu bener gitu. Tapi rada dere geus we gitu. Ketika manggihan sakit tuh bae. Mantak atuh sanajan kuku bahagia tetep bae ka Allah. Ah, boga pikiran kieu. Atuh nyana-nyana urang-urang lantaran jasana jan dideleukeun nyana can puguh daekeun jeung dina daekeun ge aing mah teu maksud. Kan mantep kan? Kan mantep. Dideleukeun resep eta mah syahwat lah ulah atuh. Pan urang geus terus-terusan mikiran tafakur. Jadi aman. Ketika orang neuleuh di kota, nya parutihnya bagus, oh nyalaluis. Tapi lamun urang ku nafsu mah bagus amat, nafsu kan. Resep amat, nafsu kan. Tapi lamun kurang dipikir mah, jia tuh nyana-nyana urang-urang kunaon dideleukeun. Jasana jan dideleukeun nyana can puguh daekeun di mah jan dina daekeun ge aing mah teu maksud deuk naon dideuleuh tuh ngadoraka-doraka. Saha tah di kota nu boga pikiran kos kitu? Ayo coba ye, sabaraha ribu jelema teu teu ceuli anu kos kitu bae ge. Ulah ki haji, ulah lain ki haji lah bae lah. Ki haji nama lama, ih bagus amat jatuh akur jeung nu di imahnya. Tolol tak ki haji. Coba ayo. Mantap kajar resep ka kota ge. Ka kota deui lah. Bukan cuci mata. Lain cuci mata ngerebakeun mata. Eta titah ditinggalkeun wazaru zahirul ismi wa batina. Masya Allah. Yes, saya tinggalkeun di urang mah ieu bab aurat bae di Indonesia ieu mah di Indonesia hese jasa. Di Arab mah rada deres lah di Arab. Di Arab mah rada deres rada. Mentak eta urang hese jasa ketika toaf. Satu sisi urang teh dititah toaf. Satu sisi urang toaf teh babarengan jeung awewe. Tarolah ai ukuran kasentuh jeung awewe mah urang bisa taklid ke mazhab lain. Ketika urang teu bisa ngamankeun wudu urang bisa urang taklid ka mazhab Hanafi. Nu bagus berarti wudu na keneh lantaran eta mah sapaket ngaranna. Wudu teh jang toaf, jadi toaf jeung wudu sapaket berarti kudu ti wuduna bagi anu ngarti. Tapi lamun nu teu ngarti wuduna wudu Syafi'i, toafna toaf Hanafi, pembatalanana ja bodo teh atuh teu nanaon ja bodo mah da dituduh-tuduh emang bodo bae. Bodo ieu cenah kula mah bodo nek dibawa ka kuburan bae kieu cenah mah. Hook tolol bodoh hook teu bisa. Sapaket mah wudu jeung salat jeung toaf sapaket. Nah kuduna ti wudu heula taklid ka Hanafi kemudian jeung toaf namun bisa. Nah belajar kurang bisa eta mah gampang. Ketika orang antal jeung awewe gampang tah mah taklid ieu aing geus ka Hanafi teu batal. Tapi miceunan resep mah itu budak geulis amat hese. Aduh itu orang Libanon bangun irungna mancung jasa. Lain babacaan innal afwa wal afiyah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al afwa wal afiyah wal mu'afata daimah. Kuduna mah maca eta endan mancung amatnya. Irungna bagus tah. Masya Allah orang mananya? KTP na orang mana? Suratan gitu. Nomor HP na sabaraha tolol tah budak. Keur toaf. Kapanggih jeung urang India, kapanggih jeung Pakistan, kapanggih jeung Libanon, kapanggih jeung urang Turki. Urusan toaf nama babari, pembatalan nama babari, miceunan eta tah resep nu hese. Nah, iya satu sisi urang dititah nungguan ulah aya jelema awewe moal aya datang ke ira ge. Eta. Kabeneran urang jeung urang takron yang hideung. Kabeneran hideung, jangan nyarombongan brus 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 brus. Urang aja nya hideung bau teh budak. Tentu dah urang ibadah toaf nyarekanan batur malulu. Heh sungut tang hate, pan Allah mah neuleukeun. Innallaha yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Je deuk kumaha tah nu teh hararese jasa urang hayang khusyuk jasa toaf. Mantak nu bagus mah tungkul we toaf teh urang peureum. Bari babacaan atau babacaan onam lah teman teu dititah. Sapira doa menta tuh geus we teu kudu atau baca Quran, baca sholawat. Ayo coba coba deuleu nu toaf aya nu kitu jauh. Malah masuk nutur-nutur. Saya kudu nutur. Nah, lumayan cek teh. Keur toaf lumayan. Encan sa'i. Aja geus beres urang di masjid yuk baik ye. Pantitah neuleukeun Baitullah, Allahumma zid hadzal baita tasyrifan wa takriman, doa nah terus bae doa eta. Keur teu ngadoa ge geus neuleukeun Baitullah, urang diganjar 20 derajat neuleukeun bae gitu. Sakedeung mah neuleukeun kieu aya nu liwat bancung, eleh Baitullah ku irung. Urang ieu muter ka dieu. Aya deui nu ti ditu ka dieu muter deui. Baitullah na teu kadeuleu. Eta urang hese. Masya Allah. Matak Fudail bin Iyad bang geus teu ka masjid-masjid. Jumat geus henteu. Eta mah bagi jelema nu keur ngabersihan batin. Tahilah huwa zahiral ismi wa batinah. Tarolah nu zahir mah meureunanan pangkat ustad, pangkat kiai mah rada deres, rada bisa rada, encan bisa mah rada. Tapi pelebah batin mah hese jasa. Ria teh, ujub teh nu tadi dicaritakeun teh, Masya Allah sakitu hesena. Dua eta tadina latifatul qalbi jeung latifat jeung nafsu. Latifatun nasi inna nafsa la ammaratum bisu eusina sakitu tadi. Nah ieu nu hararese mah kos kitu. Nah eta tah nu kudu dipiceunan teh urang teh hirup memeh maot supaya miceunan panyakit eta. Ulah ngahayalkeun hayang jadi wali, ulah ngahayalkeun hayang jadi solihin, ulah piceunan bae eta na wali mah datang sorangan. Ketika Kangjeng Nabi Musa hayang kapalih jeung Allah, hese jasa. Hese Kangjeng Nabi Musa teh hayang kapalih jeung Allah. Datang ka menta kapan Kangjeng Nabi Musa maka Gusti Allah hayang kapanggih jeung Gusti teu kapanggih-panggih. Hese. Sakalina Gusti Allah dek manggihan Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa maksudna dek dibere kapanggih jeung Gusti Allah di Gunung Tursina. Wuh, syarat-syarat teh loba jasa. Hiji, puasa heula 40 poe. Dua, kudu miceunan segala rupa nu aya di awak. Baju ulah leuwih ti hiji, hiji bae Musa. Teu meunang kapanggih jeung jelema selama 40 poe. Eta teh riyadhah Kangjeng Nabi Musa. Sagede Kangjeng Nabi Musa nu dipilih ku Gusti Allah, hayang kapanggih jeung Gusti Allah, syaratna loba jasa jeung hese. Ketika kapanggih jeung Gusti Allah teu kuateun Kangjeng Nabi kharra saiqo. Ngusruk Kangjeng Nabi Musa. Tapi Kangjeng Nabi urang mah teu hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Gusti abdi mah kumaha Gusti bae jadi ciptakeun teh ku Gusti abdi mah. Nu penting mah abdi mah ngalaksanakeun parentah-parentah Gusti, ngajauhan larangan Gusti, instruksi ti Gusti titah nyampekeun ka umat ku abdi bakal disampai-sampaikeun. Kitu bae abdi mah Gusti, teu hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Jol dijemput ku malaikat Jibril. Dibawakeun buruk, dibersihan heula, naik cek Jibril, dek dibawa ka mana teu nanyakeun kitu Kangjeng Nabi mah. Dek dibawa ka mana dek kumaha henteu. Dipapakeun ku malaikat Jibril jeung ku malaikat Mikail, mawa ke buruk, naik, naik, berangkat datang ke Masjidil Aqsa sugan nanyakeun Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Gerak Allah bae mah datang ka dia. Turun cek kang malaikat Jibril, turun, salat, salat, imaman, imaman, Allahu Akbar. Nabi-nabi jeung Rasul ngamakmum di tukang. Dek nanyakeun teh Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Beres naik cek Kangjeng, cek malaikat Jibril, hayo berangkat, berangkat ka luhur, naik ka langit ka hiji. Nanya teh Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Janu ditanya sama malaikat Jibril, man hada? Saya. Hada Muhammad. Apa geus aya ieu instruksi? Geus. Saha ente? Ana Jibril. Aya teh nu dibarengan Muhammad. Geus dibere izin? Geus. Ayo naik, naik. Kanjeng Nabi na ditanya henteu. Kanjeng Nabi mah ngan nanya doang, aya teh saha? Aya di mana? Henteu nanyakeun deuk dibawa ka mana? Henteu, teu boga maksud. Tah urang ibadah teh titah nuturkeun kos kitu. Ulah hayang kapanggih jeung Allah, ai salat henteu. Tolol teh coba. Pakai udeng-udeng, pakai jubah. Set. Deuk ka mana? Deuk ka Allah. Woi, dohor. Moal aing mah moal dohor, geus liwat aing mah dohor. Syariat mah kos kitu mah. Aing mah geus datang ka hakikat. Waduh. Rantai habek. Bebeutkeun. Lain kita, iya beda. Kangjeng Nabi Musa dipanggil ku Gusti Allah setelah hayang, teu kuateun Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi urang mah tenang bae. Sebab naon? Teu hayang, ngan ngalaksanakeun parentahanana. Begitu datang ka Sidratil Muntaha, malaikat Jibril mah teu kuat. Cek Kangjeng Nabi Jibril, atuh bareng jatah tadina bareng, lain wilayah. Wilayah kula mah ngan datang ka dieu doang, cek malaikat Jibril. Naik we ka ditu, kula mah ajur, cek nyana. Jadi ulah sok haju ngaleuwihan wilayah, ulah sing hade wilayah tah tidak geus atuh, cek balik cek Kangjeng Nabi, tungguan we di dieu. Naik Kangjeng Nabi mah sorangan, zet. Berarti luhur jasa Kangjeng Nabi pangkat dibandingkan malaikat Jibril ge. Sugan hayang henteu, jatah mah dibawa ku Gusti Allah tet. Nu mantak cek Sidina Ali, "Ali, ai anjeun si maripat kumaha eta, kunaon?" Cek Sidina Ali, "Maripat kula mah ku Allah, ti Allah ka Allah, lain kula." Lamun urang hayang maripat moal datang-datang, urang hayang jadi wali moal datang-datang. Ai lain wali mujbir mah moal bisa. Geus ulah nyaritakeun kos kitu. Kuari mah salat nu bagus, zahirna batinna bersihan, engke ge datang sorangan. Ulah maksud nyieun kolong, nyieun bae balik nu rapi, engke teundeun kolong mah aya. Jija aya kolongan atuh aya, asal nyieun balik bae kolongan. Ulah maksud nyieun kolong ai balena teu rapi, itu lain kolong ngorosot bae mah ka handap. Kuari mah nyieun bae bale nu rapi, kolong mah pasti aya. Nah, urang ge ibadah teh rapihan, maripat engke ge aya sorangan, ulah dihayalkeun. Mantak kamari jelema cenah hayang jasa manggihan Lailatul Qadar datang ka kiamat, moal teu bisa dihayang-hayang, diintip. Emangnya si mbak diintip intip Lailatul Qadar cenah di lapangan. Lapangan mana? Citra. Ya Allah, intip Lailatul Qadar di Citra siapa? Waduh, atuh kapanggih teh mangke jeung naon BH atau mah. Ulah dihayal Lailatul Qadar, ulah dihayal-hayal. Hayang mah hayang bae, ngan ulah dihayal-hayal atuh. Bersihan bae batin, Lailatul Qadar mah datang sorangan. Da Lailatul Qadar mah terus bae diturunkeun jeung kapanggihna jeung jelema nu bersih. Daripada urang ngahayal-hayal, ulah. Engke ge Lailatul Batak waliullah kapanggih jeung Lailatul Qadarna beda-beda. Aya nu keur salat, aya nu keur di kamar, aya nu keur maca Quran, aya nu keur ngobrol, aya nu keur diuk bae, aya nu keur di jalan. Atuh kumaha bae eta mah Gusti Allah nu mere. Anu penting bersih hate. Ai urang mah aya hate teh dibersihan, aya Lailatul Qadarna diintip. Oh, blow on. Bersihan batin Lailatul Qadarna ulah dihayal-hayal, asal batin bersih bae Lailatul Qadar mah nyorot ka urang sesuai jeung kebersihan urang. Tuh nu mantak Kangjeng Nabi mah teu hayangeun kapanggih jeung Allah, dibere dengan mudah kuat. Kangjeng Nabi Musa mah hayang jasa kapanggih jeung Allah, lila ka kapanggih jeung make syarat. Gitulah carita jelema nu endek makrifat ka Gusti Allah teh, nu endek usul ka Gusti Allah teu kudu dihayal-hayal, laksanakeun bae. Mulai syariatna naik urang ka torekatna, engke ge hakikat bakal aya sorangan. Asal geus datang ke hakikat bae ge geus nikmat neuleuh naon bae Allah. Dina arti urang teh kagambar bae ta Allah teh geus teu sieun ku pejabat, teu sieun ku rakyat, geus teu kabita ku dunia, hiji bae Allah. Geus mantep tah lamun geus kos kitu tah. Nah, eta kudu eta ieu ieu konsepna wazaru zahirul ismi wa batin, piceunan geura teh dosa zahir jeung dosa batin. Carana kumaha tuh kiai miceunan teh? Tinggalkeun secara zahir, istighfaran sungut urang, istighfar kolbu urang, tobat. Memantak tobatna per detik, per detik, per detik tobat bae. Tobatnya per detik terus-terusan tobat teh ya. Sehingga tobat teh jadi makom. Geus belajar heula tobat, engke jadi bisa. Lamun geus bisa jadi ahli, lamun geus jadi ahli tobat, ieu dek di mana bae ge kuari datangna dosa teh ya geus moal bisa, lantaran geus ahli tobat. Geus belajar heula kuari urang tobat, mimiti zahir istighfaran make sungut mata, istighfar astagfirullahaladzim, tujukan ke mata, astagfirullahaladzim, ya Allah, abdi hampura Gusti tina dosa mata. Mata teh lain nu abdi tapi nu Gusti, kemudian dibikin ke abdi hak supaya supaya abdi teh bisa neule. Kuari nu dideuleu na makhluk-makhluk Gusti. Gusti, ieu mata nu abdi dipake ku abdi, ieu mata nu Gusti dipakekeun ka abdi, hak ngan sakadar neule, nu dideuleu na ieu makhluk-makhluk Gusti. Hampura Gusti tina dosa mata, lantaran abdi neule ka makhluk Gusti, poho ka Gusti sebagai nu bogana. Geus encan urang tah tobat kos kitu encan atuh di mana menang Lailatul Qadarna? Moal bisa. Hiji terus bae per detik hampura Gusti. Eta mah teu kudu di masjid, teu kudu di masjid tah kos kitu mah, di jalan, di mobil, terus bae. Urang keur naik mobil di hareup tek neuleuh awewe di sisi jalan, ah, putih amat ping-pingna, ya Allah, dosa langsung astagfirullahalazim. Sugan bae di hareup aya nu leuwih ti kitu. Tolol, lain tobat blon tah. Astagfirullahalazim Gusti, mata abdi cikeneh. Pake neuleuh awewe aya hasrat Gusti, hampura Gusti, ieu mata teh lain nu abdi, nu Gusti. Engke bakal dibalikeun ka Gusti, ku Gusti bakal ditanya eta nu aing dipake naon ku sia. Cikeneh abdi neuleuh makhluk Gusti, pohoan ka Gusti, abdi ciptaan Gusti, mata ciptaan Gusti, neuleuhna ieu hawa nafsu abdi, nu dideuleu makhluk Gusti. Abdi resep resepna hawa nafsu abdi, hampura Gusti. Moal kaburuna naon asana urang lamun kos kitu bae tah. Moal kaburu. Geus moal kaburu bae ieu mah lain kitu sih atuh dihareup. Wah, kalauna kalauna kenceng teuing. Kunaon loba jelema mata mantep tah. Heueuh hese cuci mata heula teh. Dideuleukeun urang. Cak Allah teh aina naonan sia. Pan eta mata nu aing. Engke sia bakal balik ke aing, ku aing ditanya sia. Aduh, sia lamun teu tobat. Tah eta. Entak ye wazaru zahirul ismi wa batina. Carana kumaha? Ninggalkeun tobat. Sanggeus teh urang ninggalkeun secara zahir, tobat sakumaha tadi wari ceuli. Ya Allah ya Rabbi, astagfirullahalazim, ceuli abdi hampura ieu ceuli teh nu Gusti lain nu abdi. Ulah pajar nu urang, nu Allah. Nu mantak ke ku Allah teh dibere, ngadenge ke ku Allah dibere torek atuh nu Allah ieu. Untuk mah Allah bae. Kadang-kadang urang mah atuh ieu ku lantaran torek bae ka rumah sakit geus puyeng jasa pohoan ka Allah na. Cak Allah sia tuh lain ka aing. Ka dokter mah ka dokter bae, tapi ka aing bae teh nu norekeun ge aing. Nu norekeun sia teh aing. Nu mata ku aing ditorekeun sia ngadengekeun musik malulu jaipongan sagala nanaon. Sugan bae sia inget. Tah ku aing ditorekeun sia. Hayu sia ka dokter tah, tapi ka aing dikorek-korek ku dokter, dibere obat. Cager, cak Allah teh cager. Lain nang dokter, nang Allah. Cak Allah teh korek-korek dikorek-korek kudu moal cager sia ku aing, terus aing mah ditorekeun eta ka paeh sia. Atuh kumaha Allah bae. Ngan urang mah teu nyaho bae. Di urang mah loba demo ka Allah teh. Tungtungna mah ngomong Gusti, jabatur mah can tarorek ai abdi kunaon ditorekeun Gusti, asana teu adil. Geus sia nyebut teu adil ka aing. Cak Allah. Dengan dak rame jasa ieu ribuan jelema, jutaan jelema mohon ka Gusti Allah. Allah nama biasa bae. Maha sagala-galana teh Gusti, ieu ceuli nu Gusti haju dibikeun ka abdi hak pake. Nah, abdi ngadengekeun suara-suara makhluk Gusti. Hampura Gusti, ieu ceuli dipake ngadengekeun suara makhluk Gusti. Poho ka Gusti sebagai penciptana. Janu Gusti pan, hampura Gusti. Besi aya naon gitu dedengean-dedengean nu ku Gusti teu di gitu teu dimeunangkeun, hampura. Pan urang mah teu kitu. Gedekeun dak. Suling teh kadang suling, aing merdu jasa suling. Suling calon presiden, coba tah, gedekeun. Aduh, presiden orang boga gitar mantap jasa. Masya Allah. Suling aya di nyana, gitar aya di nyana, nek mimpin negara boga gitar, boga suling, boga organ segala rupa. Mantap jasa ya, satuju jasa lah urang mah geus nyana bae jadi presiden lah. Ha. Irung guari, hampura Gusti irung nu Gusti teh irung loba jelema anu dioperasi polip irungna lantaran aya gangguan. Nah, ieu abdi mah normal Gusti pake ngambean oksigen oksigen Gusti. Di samping oksigen oksigen Gusti ieu teh pake ngambean segala ambean nu seungit nu bau jeung segala rupa. Gusti ieu teh nu Gusti, hampura mun abdi poho ka Gusti sebagai penciptana. Zaru zahirul ismi wa batina. Mulai ieu Ndek wabatinah teh kikituan heula teh teh hese eta kos kitu teh teh hese hiji-hiji terus ka sungut, terus ka beuteung, terus ka dubur, terus ka kubul, terus ka suku. Hampura Gusti, ieu suku teh pake lelengkahan bae. Duh, ieu ngalengkah ge ieu sebenarna mah tanah gati Gusti. Anu ku abdi dilengkahan tanah-tanah Gusti. Ya Allah ya Rabbi Gusti, hampura abdi ngalengkah di luhur tanah Gusti. besi ieu lelengkahan abdi teh teu sesuai jeung aturan Gusti ampura. Tah, eta teh lain di masjid, keur lempang, keur diuk terus bae. Tah, urang belajar ngaranna. Engke lamun terus-terusan bakalna bisa. Engke lamun geus bisa, urang jadi ahli. Lamun geus ahli tobat, tobat teh jadi makom. Mulai urang boga makom tobat ngaranna. Nah, didinya dosa naon bae langsung bae ka istighfaran ku urang, tek astagfirullah, tek astagfirullah. Urang mah aya bae lantaran urang mah lain nabi. Nabi mah maksum, moal aya dosa. Urang mah jelema biasa aya, ngan urang teh dititah tobat, tubu ilallahi taubatan nasuha, sehingga tobat teh jadi makom ngeunaheun urang teh kulantaran boga loba tobat terus bae, keur lempang, keur di mobil, keur diuk, keur sare gedeg sare terus bae urang mah tobat ka Gusti, astagfirullahaladzim, nginget-nginget tadi teh, hampura, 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 hampura. Lain deui engke ge salatna ge ngeunaheun geura ge lantaran geus euweuh dosa. Nu ngahalangan kana ngeunahna salat eta adalah dosa. Ketika euweuh dosa, salat hampang. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, sami Allahu, Allahu akbar. Ku hampang-hampangna zohor ge 2 rakaat. Aduh, ngaco sama salat bos gitu teh. Wadzaru zahiral ismi wa batinah, tinggalkeun ku arjanan kabeh dosa-dosa nu zahir, nu patali jeung raga, wa batinah, jeung dosa nu tersembunyi, yakni nu aya di jero hate. Wal ismu qila azina wa qila kullu maksiatin. Cek sakaol mah lain zina, seluruh permaksiatan. Yo sing hade, innal ladzina yaksibuna al isma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Sanyanya jelema anu migawe kana dosa, baik dosa anu zahir maupun dosa anu batin, engke teh bakal dibalas ku sebab pagawean manehanana di dunia. Ya Allah, ya Rabbi, urang teh sugan teh mah geus neuleu-neuleu bae, geus ngadenge-ngadenge bae, sugan teh mah nyekel-nyekel bae, sugan teh mah ngomong-ngomong doang, sugan teh mah lelengkahan teh lelengkahan doang, horenganan. Sayujzauna, bakal dibales ku Gusti Allah. Jaga di akhirat balesanana diadilkeun ku Gusti Allah, disesuaikan bima kanu yaqtarifun, ku sebab pagawean pagawean nu kurang dilampahan di dunia, nu teu katobatan teh. Nah, iya bata pake neuleuan anu diharamkeun ku Gusti Allah can katobatan, sayujzauna bima kan, bakal dibales ku sebab mata nu ku anjeun digunakeun pake neuleuh haram-haraman. Ceuli sayujzauna, bakal dibales eta ceuli pake ngadengekeun nu diharamkeun ku Gusti Allah. Sungut sayujzauna, bakal dibales ku sebab ngomong-ngomong nu diharamkeun ku Gusti Allah. Leungeun sayujzauna, suku sayujzauna, geus puguh kabair zina jeung sajabana mah. Nah, iyalah, sayujzauna bima kanu yaqtarif. Sing hade urang mumpung masih keneh dibere umur ku Gusti Allah, dibere sehat. Ji teu nyaho boa isukan dicabut nyawa, boa minggu hareup dicabut nyawa, boa bulan hareup dicabut nyawa. Ai kitu mah geus katobatan ngeunaheun urang. Tapi lamun can katobatan, ieu rempan ning rempan. Mantak lah cek kula bae, geus aki-aki mah nu geus umur 40 ka luhur, 50 mah, komo-komo 60 mah geus ngongkoyangkeun tasbih bae geus. Ulah aya dipake mah, kongkoyangkeun bae. Cek kula mah geus ulah nanaon, geus bae di imah. Masyaallah, moal kebal deui tah. Ngaca geus peot. Kulit di kieu geus peot, kabeh geus peot. Bobogaan geus hese ka hudang. Angel, sanajan di toelan ge angel jasa. Henteu cara keur ngora teh jauh keneh teng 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 teng. Kabelah eta itu mah sing ada yang sare paeh berarti teh, sebab bobogaan ge geus ngajakan paeh. Tah, iya. Barang ngaca guari atuh jaya geus huisan kabeh. Bahkan huis teh lain di hulu bae, bareng neuleuh ka handap jaya, nu handap ge huisan. Huis teh geus ka handap-handap. Berarti kan geus kolot jasa. Ya Allah, ya Rabbi, jeung neuleuh ka pamajikan naon ini kurang nu di handap huisan tuh. Wah, itu tanya-tanya. Lain cobain leuh. Wah. Nu kos kitu mah lain kudu ditanya, pake. Si Dini hebat deh. Tah. eta urang geus kosida sadar, berarti urang geus kos mending ibadah konsisten. Urang ayeuna mah geus asal isuk-isuk jam 7 ka cai, jam 8 tawa jam 9 duha lah, jangan geus moal kebal deui. Salat duha 8 rakaat, usolli sunat duha dua dua rakaat, ulah 8 rakaat sekaligus. Dua dua rakaat Allah tenang. Panggil ke orang anak orang itu kontrakan itu tuh tuh jang sia, ini jang sia, jang sia itu tuh toko-toko tuh jang sianya guys. Emang abah ka mana? Abah mau kembali lah tuh jeung sekolah ieu, tapi tetap bagi dua. Sia ngalaksanakeun store ka aing. Deres tadi sakitu geus deres deres karena aing hirup keneh. Ah geus, jadi geus plong geus, petula patel urusan Gusti sawah sawah sawah, aing rek ibadah bae ka Gusti Allah. Beuh, eta kolot mantap jasa, hebat jasa mah kolot. Gas, maghrib maca Quran atau maca sholawat datang ka Isya, ulah balik di masjid. Sakedeung ti maghrib ka Isya kuat kebalik bloon teh si kolot. Oh, acara TV cenah kiai eta sih si kolot mah geus papegatan. Mantak naon jeung TV papegatan isin engke lamun dihudangkeun ti kubur engke TV ti tadi panggul mana isin. Jadi isin urang ya Allah geus kolot-kolot nyambongkok pan manggul TV. Cak tetangga-tetangga ge eta naon lah sia kolot teh nyaho wae. Kunaon teu dibangun? Aing resep jasa baheula ieu TV ieu kabawa bae. Aing geus dipiceunan ge nempel di nempel deui cek. Pan teu kudu ditanya tah ku malaikat karesepna berarti TV isin. Ji daripada engke di akhirat urang dibangbaluhan TV banding ti kuari papegatan. Teu pegatan jeung TV. Ya Allah ya Rabbi, naon ngeunah nasi ti baheula nonton sinetron, nonton film jeung sajabana jasa kikituna keneh bae. Urang dilalaga kuno kos kararitu atuh mah di ka Allah keun geus aing mah kuari lah tas magrib moal kaluar aing mah geus deuk datang ka Isa. Ah, maca sholawat tungkul ngacai daripada nonton TV mending ngacai. Geus geus aing mah mendingan hees we geus lah. Udang-udang jam 12 geus Isa tak encan. Ikir cerita zahiral ismi wa tinggalkan dosa zahir dosa batin. Mentak ieu hese ieu pelebah miceunan batin mah eta teh anu kitu ngaranna guru thoriqoh. Lamun zahir mah guru syariat lah babari tah mah syariat ge geus ngalaksanakeun tah mah nitahan si hade si hade si hade. Tapi pelebah batin mah ieu mah ngaranna guru thoriqoh. Eta mah kudu dibenturan ku zikir, kudu aya tafakur jeung kudu aya muraqabah. Mulai kalau mun geus kos kitu kakarak urang api lain engke ge ka dosa-dosa geus api lain teu hayang. Sebab naon? Ih, kadeuleuna eta teh ku syahwat ngeunah, tapi kapan ingat beu eta teh seuneu. Tah dina ilmu thoriqat mah kos kitu, lamun urang mikiran kana kanggeunahan bae, urang bakal terus bae terlena. Kudu kumaha tuh? Nah, urang lamun deuk dahar teh ulah mikiran ngeunahna, cek ahli tarekat mah. Kudu mikiran naon? Kaluarna. Artina kaluar kumaha? Eta nu kaluar ti bujur bagus tah henteu pan jore. Ih, daging hayam, daging domba, opor segala rupa ngeunah amat. Tapi ieu lamun geus asup ka beuteung bae mules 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 kaluar. Nah, jore amat. Naon bedana nu kaluar ti dieu jeung nu deuk diasupkeun eta-eta keneh. Mulai tak urang moal rada moal pati hayang. Mun basi keneh hayang keneh bae teundeun habak kotoran di dinya teh. Di sisi akur teh sebenarnya mah. Urang mencari teh ilmu tarekat teh kos gitu. Jadi hese mantak atuh kiai kuari jelema kuari norekat da jala eta mah norekat zikir doang. Manya bu guru zikir torekat main limbah. Nya aing mah ahli torekat ngalimbah. Geus guru torekat di mana? Di Jawa Timur. Kuari main partai ting bating. Eueuh ti dituna nu main torekat kudu nga main main partai eueuh sebab eta mah hahala. Pan ai torekat mah ninggalkeun urusan dunia deuk ka Allah. Ai partai Mantap lamun aya kiai ngomong-ngomong torekat haju nyana hancur di partai talian. Salah jeung aturan teh, kos kitu teh salah jeung aturan. Lain lalagan salah. Besi nyana panasaran tidak datang ka dieu. Dek kumaha dia diajak dahar ku aing. Salah teh kos kitu teh tah. Mawani. Tuh mata ku ari mah ahli torekat malah geus ngaijazahkeun mursyid, berarti kan. Mursyid. Kan guru torekat mah ngaranna mursyid. Geus beres. Menang sabulan teh dipanggil. Sia murid aingnya. Ieu mama ku ari keur ngadukung Partai Demokrat. Sia ada sia kudu nurut ka guru pan sia aing teh guru sia. Teu meunang dina torekat mah, teu akur jeung guru, awas sia disapa sia ku. Kan aing mah guru torekat jadi puyeng kieu aing. Puyeng aing mah. Tuh, salah tak guru torekat teh. Tampiling mursyid kos kitu mah. Lain kitu tentrem malah nganasehatan. Ulah pati resep teuing ka dunia nya. Guru tarekat mah kos kitu. Jadi itu dunia ke mana geun? Ka dieu geun yang mama. Kasubur geun abad guru guru tarekat kos kitu ieu. Salah bae guru tarekat teh. Layakna di stop heulanan. Aya dunia nu aya ka masjidkeun, ka musolakeun, majelis taklim pasantren. Hayu tasarufkeun besi kaburu paeh. Eta bener tah. Ketika ngabangun pasantren nu batur bendunya na. Sia teu ngarti. Maksud pasantren teh lain batur anjing. Tuh goblok sia. Guru tarekat blon deui bae. Di hayangna ka nyana bae ulah ka batur. Ih jelema tolol. Coba tak hese bae kan nu mursyid teh geus ulah guguru heulanan ku ari mah deuleuh heula jelemana. Jadi zikir itu berarti zikir biasa bae heulana. Nah, ieu maksudna naon? Ieu tatitah wa zaru zahiral ismi wa batina. Keur zahirul ismi mah babari tapi wa batina. Ieu nu hese ieu, masyaallah, capek jasa. Udang ti peuting teh kuarina pakuran nu ditapakuran teh nikmat-nikmat ti Gusti Allah. Mulai urang tafakur, nikmat nu dibikeun ka urang, dibikeun ka makhluk-makhluk. Maha sagala-gala Gusti. Tafakur urang ka makhluk Gusti, para rasul, para nabi nu geus bararisaan jasa ngalempeng-lempengkeun hate. Tafakuran ku urang Ahmad, tafakuran Muhammad, luar biasa sama Gusti. Abeh naon, abeh nyurup ka diri urang. Abeh nyurup urang teh napakuran Kangjeng Nabi lain salam-salam haju menang berkat lain. Assalamualaikum zainal anbiya, ya assalamualaikum. Assalamualaikum asqal asqiya, ya assalamualaikum. Assalamualaikum asfal asfiya, ya assalamualaikum. Mir rabbis samai. Beres. Balik. Berkat na aya. Cek haji podol sial ka aing di bae asana ieu. Anu dibaca kurang teh tadi assalamualaikum zainal anbiya asfal asfiya. Boh jelema anu nyaritakeun dicaritakeun kebeningan ati. Lamun teu ditapakuran bahasa-bahasa eta atuh kaberkat bae lupatna. Kaberkat bae apa pernah Kangjeng Nabi nyaritakeun berkat ya henteu. Pan atuh urang nu mamaca nyana aju kaberkat. Mobil teu daekeun leumpang ieu aya naon ieu panitia da teh horenganan amplop poho. Mobil teu daekeun barang amplop, oh ieu kiai hadena ge can berangkat cek cenah teh ieu aya amplop jatah aju tokcer bae. Sial ta mobil nyahoan jasa. Nu dibaca kurang assalamualaikum zainal anbiya, assalamualaikum atqal atqiya, assalamualaikum asfal asfiya, assalamualaikum askal askiya. Eta pan maknana pohara jasa mun teu ditapakuran kurang dimaknaan doang moal nyurusup ka jero hate. Tapi ketika kurang ditapakuran tah muraqabah Ahmadiyah, muraqabah Muhammadiyah, di muraqabahan kurang impleng kurang saeuting eta kamuliaan Kangjeng jeung keagungan Kangjeng, sifatan-sifatan Kangjeng jeung kebersihan Kangjeng, datang ka miraj-miraj Kangjeng sapoting, dua peting, tilu peting bakal nyulusup ke jero hate urang, set leuleus hate urang. Hayang nurutan Kangjeng Nabi, mulai tidinya tet lelengkahan urang teh nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus mah nyaritakeun berkah. Starter ge langsung tongjer tah mah. Oh, itu saya muraqabah ngan hese. Nah, ilah nek miceunan zahiral ismi wa batin. Di bulak-balik teh kurang geus sering urang lah ngaji mah ieu, tapi ngabersihan praktek. Coba supaya urang rada beda hirup urang. Oh, renungkeun ku urang, merenungkeun nu aya di urang bae heulana. Ulah jauh-jauh urang mah encan guguru urang mah torekat teh encan merenung mah henteu nanaon napakuran be eta guru urang Abuya tiloka mamana nya nama berarti geus betaheun jasa sorangan. Aya naon eta di dirina mah kebetah sorangan ge nyana di imah sorangan bae gawena naon beusi ke urang nurutan nyana. Ai nyana mah maca Quran, ai urang mah nonton TV. Beja tanyakeun eta si Abuya nyana sorangan bae. Oh, nyana mah miti salat duha aju ngaji terus oke salat terus ke istirahat, ke ngaji deui, ke salat deui, terus kapeutingkeun terus, terus maca Quran, terus reup sare, terus udang salat deui, terus gitu bae. Oh, jadi ibadah ibadah beusi ke diturutan cicingna doang. Aju urang meuli TV, buat tuh mantap ieu mah TV dua abeh nurutan Abuya teu ka mana-mana. Tepan tolol eta kos kitu tah. Nah, tafakuran eta kakarak sapangkat nyana komo Syekh Asnawi meureunan, eta sapangkat nyana komo Syekh Nawawi meureunanan. Terus dipikir ahli-ahli Allah nu mantak salapi bakos kitu. Lamun urang mengkol ka lain salapi, nurutan nu lain salapi, wih, kiai anu mah bisaannya ngabangunna hebat, eta menang ti mana itu nyana mah pan proposal aya pan koneksina sah koneksina si hayang emang atuh hayang waukeun atuh aing hayu jeung aing mulai itu asal napakuran kadinya resep kadinya arahna. Tapi lamun napakuran wali, minimal urang teh bau wali, bau wali, digusar digeser, digusar digeser. Nah, iya urang mah keur carita wazaru zahiral ismi wa batinah. Ulah resep dunia lalaunan moal bisa sekaligus. Ulah resep kepemimpinan hubur riasa lalaunan heulananan. Lamun urang resep jadi pamimpin, cilaka. Begitu urang nyalaten aing asana jadi imam, aing asana jadi imam sebab aing kolot epek henteu sial jasa goblok aing udang-udang geus pasang nya kolot teu ditunjuk jadi imam tolol. Mulai ngomong dak engke-engke deui nyalateun nu kolot itu jadi imam, mulai budak tolol sia mah teu nyahoeun meureunana hubur riasa. Tapi lamun euweuh hubur riasa mah ji atuh keur ditunjuk batu alhamdulillah keur henteu na bae sapirane angan ganjaran jeung sholawat ngarentet deui bae di polisi aja ka aing deui bae. Aduh, Gusti Allah nu agung teh eta teh sapira ieu menangan ridho Allah bebas-bebasan bae. Masya Allah, malah mah aya embung di jero hate teh lantaran teu aya resep. Nu mantak lamun teu aya resep malah diangkat. Man tawadha rafa'ahullah. Lamun jelema tawadu diangkat ku Gusti Allah. Gara-gara urang henteu tawadu dibebaskeun ku Gusti Allah. Eta tah micenan hubna tah, micenan hubur riasa. Ketika urang hubur dunia, dunia laleupasan bae. Dunia laleupasan bae, ngariung maksudna dunia, ceramah maksudna dunia, silaturahmi maksudna dunia, bergaul maksudna dunia, dunia lepas tengah wujud. Tapi ketika di Allah kan aing mah ka Allah bae, silaturahmi karena Allah, ceramah karena Allah, ngariung karena Allah, kukumpulan karena Allah, dunianya remparkeun kos kitu. Dunia mah asal kurang diembung-embung dunia teh nyamperkeun, kurang dihayang-hayang dunia mah lepas. Ah, cenah ku aing dek diembung-embung dunia, coba hayang nyaho kumpul henteu barang ku nyana diembung-embung teh teu kumpul-kumpul. Babeja aing jak geus embung ka dunia pan teu kumpul-kumpul atuh diembungan atuh aju kunu diana henteu atuh pas. Pan sia embung ada dunia, aju dunia ada eueuh, atuh pas. Ya, tadi lagi embung aing maksudnya lain gitu, embung sote supaya kumpul atuh. Atuh bohong berarti. Atuh bohong berarti. Tah, ieu mah embungna teh bohong. Atuh Allah ge maha uninga. Goblok sia cek Allah teh. Embung ge hayang sebenarnya mah. Jadi teh ikhlas embungna nu beneran dunia bakal datang. Jadi na datang lagi nya mah geus teresepeun ieu. Nya teh cobaan ti Gusti Allah, sia bener henteu embungna. Dicoba ku Gusti Allah. Lamun jelema nu embungna lalagaan dunia teh dieuweukeun, ketika diayakeun seuri nyana. Atuh bohong berarti. Jadi mah dunia na embung, datang dunia dicoba ku Gusti Allah. Masya Allah, mantap sih adek. Tah ieu nu hese ge tak micenan hubbud dunia, micenan hubbur riyasah, micenan hubbul mahmadah, micenan hubbul hub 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 hub. Ieu ieu keur carita zahiral ismi wa batina. Zaru zahiral ismi wa batina. Tuh, Masya Allah, hese jasa. Tinggalkeun geura dosa nu zahir gampang, tapi dosa nu batin ieu nu paling hese mati mimiti ria, ujub, takabur, hubbul jah, hubbur riyasah, hubbul ah, hub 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 eta penyakit ngaranna. Dibabawa kurang ke jero kuburan, ditanya ku Allah, kunaon teh dibersihan. Nah, iyalah urang ngaji teh ya. Mulai oh hese horeng ngaji mantak cek Imam Ghazali maca mah babari, ngahartikeun babari, praktek negara sia hese kajen kuku mage ja bener. Nah, innalladzina sanyana jelema yaksibuna isma anu ngausaha, anu ngalaksanakeun dosa, awas, sayujzauna engke bakal dibales bil akhirati di akhirat, dibalesna disesuaikan bima kanu yaqtarifun. Wala taqulu wallahu a'lam bissawab.